Mohon kasih jalan, jamaah tetap duduk, tetap tenang, kasih jalan. Kepada guru kita yang terhormat Fadilatul Syekh Mukarram Kiai Haji Asy Mubarak untuk mengisi ceramah waktu dan kehormatan yang hafadzul masykurah. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punten para operator sound system supaya ehona dihilangkan saat pamikang opori rawasin ehona dihilangkan triple tambah salit tayakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma fashalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad abada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ulama'u ummati ka anbiya'i bani Israil. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Pengatur waktu penata acara nu kusim kuring di hormat wabil khusus sahibul bait, keluarga besar guru urang sadayana al-maghfurlah Mama Gaus bin Mama Hamim, berikut keluarga besar Pondok Pesantren Al-Jauhariyah. Alhamdulillah dina wengi ieu tiasa kempel, berikut para alumni daya sanes nu dituju ku urang kumpulna di dieu hayang boga harga di hadapan Allah. Sabab ia disebut pengajian, pangaosan. Pengajian tina kalimat pangajen. Naon pangajen teh harga. Ia disebut pangaosan. Naon pangaosan teh tina kalimat pangaos. Naon hartina harga. Maka jelema anu ngalengkahkeun sampean ka majelis ilmu
insya Allah balikna bakal jadi jalma anu boga harga di hadapan Allah, terutama santri idep liharna di pasantren detik menit jamna ngaji yakin araranjeun keluar ti dieu bakal jadi jalma-jalma anu berharga di hadapan Allah. Tak kuring regreg lamun ngaji ka Cianjur, komo ka Cianjur Selatan regreg hate. Sabab nu hadir ternyata loba calon-calon ulama. Calon. Sok aminan heula. Da calon. Ngan calon teh anu jadi anu henteu. Tapi yakin ieu mah kiceupna jarara di ieu. Nah, gitu. Geus biar ngadu. Kan syarat si istiqomah di pesantren. Doakeun keluarga besar Ajo Harian sing ditambih-tambih barokah manfaat ilmuna. Ajo Harian geus disimpenan ku barokah ti Allah. Ayana pesantren, ayana lembaga pendidikan Islam, ya langsung Allah nyimpen keberkahan, nyimpen kehadean. Subutul khairil ilahi bi syai. Nu ngamaknan barokah ulama cenah Allah nyimpen nilai kebaikan dina hiji perkara. Makana perkara tempat ieu geus diberkahkeun sabab aya kahadean di dieu. Naon syiarna agama Allah. Aya nu tolab ilmu, aya nu jadi benteng-benteng agama jeung bangsa. Sabab Allah teu mustahil mampuheun ngancurkeun Indonesia sakaligus. Teu dituntut ku tsunami, teu dituntut ku gunung sing meledak hiji-hiji, sakaligus Indonesia dilelepkeun leungit sekaligus Allah mampuheun. Ngan kunaon henteu terjadi di Indonesia sabab masih kana aya bentengna saha ieu santri. Lamun geus eueuh nu ngararaji yakin hancur Indonesia leungit. Leres teu? Yakin. Masih kana aya ulama nu istiqomah ngajarkeun ilmu, ngajarkeun wudu, ngajarkeun salat, ngajarkeun Quran. Masih kana aya santrina nu istiqomah betah cici di pesantren. Masih kana aya jamaah nu daek sila ti magrib nepi ka isya, nyekal tasbih nepi ka herang dipake zikir ka Allah. I'tikaf. Lamun geus eueuh nu karar itu yakin leungit Indonesia sabab Allah mampuheun ngayakeunana. Mantap kudu nganuhunkeun euy ka santri teh. Santri kalian lah dikuhulun. Mantap tatangga lemur lamun di lemur eta aya pasantren kudu syukuran sabab jadi benteng eta teh. Tak kudu bager sia ka santri teh. Nah, atuh rek kitu mah. Lamun nyaho santri eta teu balik-balik gara-gara teu boga ongkos, bere ku tatangga ongkos. Santri teu ngejo-ngejo da beas-beak sumbang ku masyarakat. Mun geus eueuh santri mah reka mana ya Indonesia? Peta Indonesia lautan jeung daratan masih kena luas lautan lamun ditaekeun cai laut kabeh ku Allah leungit Indonesia aya santri keneh euy. Hah? Pangaruh lapar aing ieu. Untung ke Ajis meredahar tadi. Mun henteu aduh ringrang. Lain eta pangaruhna aing makan ieu 3 poe aing can balik. Pamajikan ngaWA wae ateul. Geus ku aing bieu dibales. Kunaon neng ateul. Jawab ku aing garo ku sia. Atuh aing ngagaro ku mati kajauhan ti dieu teu ngeunah ngagarona. Oke aing balik. Gagaro. Wah santri cicing kayak ngalaman sih ya. Mengalami menggaro ya, tinggal guguru ka Mama Lope tadi saya sainta Mama Lope eleh aing ge geus mau dibuka eleh yangot subhanallah. Tak kurang doakeun ya guru-guru urang di dieu Kyai Ajis, Masya Allah masih kena anom
semangat masih membara dengan negakkan syiarna agama Allah di Cijati, khusus di kampung Surade, sing diberi kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala. Turunan-turunan guru orang di dia sing saroleh sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus para alimul ulama, para kiai, para asatid, guru-guru simkuring nusami nampak hadir di haflah mubarakah. Bil khusus kersana nuti nyelempet kersanaang, alhamdulillah bahkan sareng mamah tiasa hadir nyelempet. Mudah-mudahan marantana masih dibarokahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Ya ulah jajaritan we atuh sontek kumaha ya teh. Jadi kagok isramah ngajerit we gitu. Oke, mudah-mudahan para guru urang sadayana sing diparanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Khusus ke aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, nusami gusimkur yang dihormat, mudah-mudahan dijadikan pemimpin-pemimpin anu amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Tibain mangga orang sami-sami manjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam kau dijengan bagi tetap salalawas naku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus orang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kenging syafaatul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Untung kacida orang jadi umat kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibandingkan jeung umat nu sejen, orang umat Islam adalah umat yang paling beruntung di hadapan Allah. Naon keuntungan orang jadi umat Islam asep dibandingkan jeung umat nu sejen? Nah pedah orang aya salat 5 waktu, umat nu sejen eueuh salat. Apa orang umat nu untung di hadapan Allah gara-gara aya puasa Ramadan, umat nu sejen teu bogaeun puasa Ramadan? Apa orang umat anu beruntung di hadapan Allah gara-gara aya haji umroh, umat nu sejen teu bogaeun haji umroh? Lamun rek ngukur kauntungan orang jadi umat Islam untung mulia di hadapan Allah diukur ku salat urang, maaf lain orang suudon goreng sangka ka Allah ngan urangna tahu diri. Bandingkan kualitas salat urang jeung salatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh can aya nanaonan salat urang. Tahu diri urangna boro-boro salat nyampe kana khusyuk tumanin hage can bisa. Jujur pikeun diri sasepu barok nu dibaca Allahu Akbar henteu tembus kana hate, begitu bar kana hate nu kabayang pagawean, nu kagabayang agenda, nu kabagean kabayangkeun ku urang isukan kemana jadwal gara-gara corona 3 bulan aing nganggur. Nganggur biasa namun nelepon memeh corona datang nu nelepon manawi aya nu kosong manawi, tapi kamari keur corona hapunten teu janten enak aing eta 3 bulan nganggur puas. Subhanallah, jauh kualitas salat kurang dibandingkan jeung kualitas salat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jauh canana naonan salat urang masih gugurubugan di bawah sujud tumaninah ku imam, kadang-kadang pegel urang batu kuat di tukang imam dihareup masih kena sujud, urang di tukang dicengkat heula direret ka hareup imam sujud kene nyusuli sujud deui. Panu bingung malaikat, cek malaikat aing kumaha nilai jelema sujud di tengah rakaat sujud 3 kali sahwi ge lain ya. Untung malaikat tara heureuy, mun heureus dirojok jelema kitu bujian. Sia naonan ieu salat. Oh kabetah. Ting DKM di masjid salah meuli karpet. Karpetan make per, mental tarang kami tungtang. Kali-kali sajadah make ayibon atuh. Rapat tarang langsung. Pagawean urang boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisa diukur ku Ramadan urang. Mungkin urang mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen Nasrani jeung Yahudi. Urang mulia gara-gara aya puasa Ramadan urang, maaf kualitas puasa Ramadan urang jauh dibandingkan jeung kualitas Ramadan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang paling tingkatan puasa Ramadan umum lain khusus, komo khususul khusus jauh kan ukur mampu nahan lapar haus wungkul.
Mungkin ku haji umroh urang jadi mulia di hadapan Allah. Bandingkan kualitas haji umroh urang jeung haji umroh na Rasulullah SAW jauh can aya nanaonan. Urang mah Kang Haji balik di Mekah hajian karak menang kopiah bodas bersih teh tawadu ke di Mekah dan neuteub Ka'bah isin ku Baitullah sanu teh era kali Baitullah. Komo nu karak datang ke Mekah neuteub Baitullah ceurik ingat karena kasombongan diri naon rek disombongkeun hareupeun Ka'bah keur di lemur asapang jagona asapang lobana harta bisa wae timbul kasombongan tina loba harta jelema jadi sombong bener mung akur jeung tatangga karak boga mobil hiji geus mung nanya padahal tatangga dege nyahoeun eta apaan saopat taunan pan kadenge tina mengkolna eta rem mobil meni kiri dit cenah beda ganti atuh remna eta ulah nu ngerakeun kitu maaf nepi ka Mekah neuteub Ka'bah eta kasombongan diri. Ternyata di Mekah loba nu leuwih beunghar mobil mewah di Indonesia harga miliaran di Mekah jadi taksi nanaonan di ditu naon we disombongkeun ilmu dadak runtuh jelema sombong ku ilmu ketika neuteub Baitullah. Ternyata di Mekah loba nu leuwih luhur ilmu tibatan urang jabatan jadi sombong di dieu boga jabatan naik saeutik geus mung wauh jeung rakyat teu dihandap maaf ketika neuteub Ka'bah eueuh jabatan di dinya. Gede lemur mah pan asa pangluhurna teu wauh jeung nu rakyat nu dihandap padahal bisa naik ka luhur dianterkeun ku nu handap makana keur di luhur teh sing inget ka nu dihandap nu dihandap beungat atuh katinihan sia teh atuh anu ulah ngeres pikiranana sia teh atuh anu geus menang milih urang mah di luhur ucang-ucang di kursi goyang maka dasi papanjang-panjang tiap tahun ngedukan duit sidang teu eungeup ketika BBM naik ekonomi acak-acakan harga nararek da gaji nagala lede tapi ketika ekonomi acak-acakan BBM naik harga nararek rakyat nu dihandap nu eungap mah bener teu makana keur cicing di luhur sing inget kan nu dihandap sabab dihandap mah eungap tuh kan kadinya deui eungap deui wae sok rek nyombongkeun naon hareupeun Ka'bah di Mekah asa panggeulisna urang di dieu jadi sombong teu akur jeung babaturan maaf neng nepi ka Mekah jadi goreng sia maaf loba nu leuwih geulis di Mekah nempo Saudi mararancung jarangkung leutik komo Libanon bararodas loba aki-aki ti tatarajong aki-aki bener nah inti hotel ini ka Masjidil Haram keur leumpang teu eureun bujur aing diciwitan ku pamajikan molotot wae naon seneng ih ngeri nyiwitan wae awewe liwat molotot atukeun bae neng normal teuing pamajikan cemburu ya tandanya cinta rek teu cinta kumaha aing setorna gede wae ho aing geus 3 peuting di Cianjur Selatan sekali balik setor pasti gede aing sok teu merek ka aing moal setoran subhanallah kasep dibanding-banding sombong di dia kasep maaf Kang nepi ka Mekah jadi goreng kayak lempang di Mekah aing teu pede lempang hareupeun Saudi jangkung aing penek digereun Mesir mancung aing pesek belah dieu Turki bodas aing geuneuk mun mereka tukang nu ganteng teh hareula sia aing di tukang sorangan tunggul tadi syukuran we ka Allah nuhun Gusti kieu-kieu abdi nasib ka dieu deui nuhun Gusti nuhun aing geus disyukuri mah diubaran hate ku Allah burudul ti tukangeun bijil jamaah Afrika negro aing hiji didinya jadi pangkasep nah aing didinya yes kain terima kasih atas dukungannya terima kasih subhanallah naon da disombongkeun eueuh teu boga nanaon urang mah la haula wala quwwata ulah som
Maka rek ngukur kemuliaan orang di hadapan Allah ku haji umroh orang masih kena jauh kualitasna. Leres teu? Aing geus gara-gara naon urang mulia di hadapan Allah? Jawabanna ngan ukur hiji, mulyana urang di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat tu sejen gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi Muhammad. Gara-gara aya cintana Nabi, lamun teu aya cinta Nabi ka urang rek jadi umat mana urang? Rek minta tulung ka saha di akhirat yaumil mahsyar. Gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Emang kumaha cintana Nabi ka urang Asep? Masya Allah. Nabi lamun nyebut-nyebut urang umatna sok nangis Nabi. Gara-gara cinta ka urang. Bahkan diriwayatkeun dina hiji hadis, ieu hadis ditulis ku salah seorang ulama ahli hadis. Ieu ulama ahli hadis geus terkenal. Sakabeh ulama di dunia mengakui bahwa tulisan hadisna ieu ulama sahih sadayana. Saha ieu ulama penulis hadis teh? Jenenganana Syekh Muslim Al-Hajjaj An-Naisaburi, anu terkenal disebutna Imam Muslim. Kumaha saur Imam Muslim? Saur Imam Muslim kieu, kaula nguping ti guru kaula. Cek Imam Muslim. Saha guruna? Syekh Yunus bin Abdul A'la As-Sadasi. Syekh Yunus nguping deui ti guruna saha? Ibnu Wahab. Ibnu Wahab nguping deui ti guruna saha? Amar bin Haris. Amar bin Haris ge nguping ti guruna deui saha? Bakar As-Saudah. Bakar As-Saudah nyarios kaula ge nguping ti guru kaula deui saha? Syekh Abdurrahman bin Jubair. Abdurrahman bin Jubair nyarios kaula ge nguping ti guru kaula saha? Abdullah bin Amar bin As. Amar bin As nyarios kaula nguping langsung ti Kangjeng Nabi Muhammad. Yang haja kukuring disebutkan sanadna supaya aya nu mempertanggungjawabkeun. Nguping ti guru, guruna nguping ti guruna, guruna nguping ti guruna, akhirnya puncak ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah ieu untungna urang jadi santri teh. Naon untungna? Urang boga sanad ka ilmuan urang ti saha? Ti guru di pasantren. Teu ujug-ujug jadi kiai, teu ujug-ujug jadi ustad, teu ujug-ujug jadi ulama, lamun teu boga guru. Di mana? Di pasantren. Bener? Mantap ulah mutuskeun sanad ka guru. Sok saya geus kaluar ti pasantren, maaf silaturahmi kudu tetap nyambung. Itulah sanad keilmuan kita. Lamun aya santri kaluar ti pasantren ngaleungitkeun guruna, ngalupakeun guruna, mohokeun guruna, maaf rek kata alpiasa 1000 bet kitab numpuk tilu gudang aya di imah, lamun goreng akhlak anu jadi guru moal manfaat ilmu sia. Loba alumni kitu ayeuna. Ada geus maot makbarohna aya. Ketika kita mengingat ulama kita yang saleh, indal dzikri sholihin tanzilur rahmah. Ketika kita mengingat guru kita yang saleh, kita berziarah ke makbarohnya, maka Allah nurunkeun rahmat jang urang. Guru urang tos teu aya, aya anakna sambungkeun sanad ka dinya. Anakna geus teu aya, incuna sambungkeun sanad ka dinya. Sebab di badan mereka mengalir darah guru kita. Kunaon Abu Bakar Siddiq ketika tepang jeung Hasan Husain anu masih kene alit di jalan ditewak eta pandangan Hasan Husain diciuman pandanganna. Umar bin Khattab yang diserikeun. Abu Bakar eta tibang budak leutik mun diciuman pandanganna. Cek Abu Bakar Siddiq, anjeun teu apal Umar? Teu apal naon? Ari Hasan Husain incuna saha? Incuna Kangjeng Rasul. Apal? Atuh apal geus yakin kuring nyaho ye incuna. Anjeun nyaho dina badan Hasan Husain aya ngocor di darah Kangjeng Nabi. Yakin? Cium aya darahna Kangjeng Nabi. Nangis Umar bin Khattab, langsung dirangkul Hasan Husain diciuman. Bahkan Umar bin Khattab, Abu Bakar Siddiq sok neuteup wajah Sayyidina Hasan. Naon sababna? Mirip wajah Rasulullah. Beres neuteup Sayyidina Hasan bari nangis diciuman wajah Sayyidina Hasan, teras dibuka acuk Sayyidina Husain. Naon sababna? Umar bin Khattab, Abu Bakar Siddiq hayang antel badana sareng badan Sayyidina Husain, sabab kesangna Sayyidina Husain seungitna sapertos kesang Rasulullah SAW. Subhanallah. Untung kacida para sahabat.
penak jeung rasulna, penak jeung putrina, penak jeung ijuna. Masya Allah. Ayo urang kabagian naon? Pewarisna. Saha? Ulama, guru urang. Rasulullah wafat teu ngawariskeun harta, teu ngawariskeun jabatan. Tapi Rasulullah wafat ngawariskeun ulama. Ulah mutuskeun sanad kailmuan sakali deui. Lamun hayang kaluar ti pasantren manfaat ilmu, sambungkeun terus sanad. Ulah mutuskeun silaturahmi. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allahu ayyakum ajmain. Ngaja disebutkeun sanad guruna Imam Muslim supaya anu mempertanggungjawabkeun ternyata sahih sumbernya adalah pusatna ti Kangjeng Nabi Muhammad. Kumasur Amr bin Abdullah bin Amr bin As. Saur Amr bin As kieu kaula nguping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macakeun hiji ayat, in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Punten. Saur Amr bin As kaula nguping Rasulullah macakeun ayat in tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, saupamana Gusti nyiksa ka ieu jalma-jalma, mangga Gusti siksa. Sabab ieu jalma-jalma nu disiksa teh hamba Gusti keneh. Tapi saupamana Gusti ngahampura kana dosa-dosana, sayatosna Gusti Maha Pengampun, Maha Mikanya, Maha Mika Asih. Teras Rasul macakeun kalimat deui, ieu kalimat nu sok dibaca ku Nabi Isa. Naon dibaca ku Nabi Isa? Gusti, saupamina ieu Gusti nyiksa ka ieu hamba-hamba, ieu nu disiksa teh hamba Gusti, tapi upami Gusti ngahampura, Gusti Maha Bijaksana, Maha Pengampun. Rasul macakeun kalimat nu sok dibaca ku Nabi Isa. Pertama ayat yang dibaca punten, paman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka antal ghafurur rahim. Eta nu pertama dibaca ku Rasulullah ayat, lamun anjeun taat ka kaula maka anjeun termasuk di golongan umat kaula, tapi lamun anjeun maksiat doraka, sesungguhnya Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Teras Rasul bacakeun kalimat nu sok dibaca ku Nabi Isa, in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Upami anjeun Gusti nyiksa ka ieu hamba, mangga siksa, sabab ieu hamba Gusti keneh nu disiksa. Tapi upami Gusti ngahampura, sayatosna Gusti Maha Bijaksana, Maha Pengampun. Teras Rasul warafa'a yadaihi ilas sama, Rasul ngangkatkeun pandanganna ka langit. Rasul lambaina ngageter, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati. Ya Allah, umat abdi, umat abdi, ya Allah, umat abdi, umat abdi. Sampai 3 kali Rasul mengucapkan ummati ummati. Babakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka nangislah Rasulullah hatta yagulla, sampai membasahi jenggotnya. Allah terela ningali Rasulna nangis. Allah mewarang ka malaikat, idhabu, Jibril sampeurkeun Muhammad, idhab ila Muhammad salhu mayumki, sampeurkeun, tanyakeun ku anjeun ka anjeunana naon sababna anjeunna nangis. Jibril mayun ka Rasulullah nu keur nangis, assalamu alayka ya Rasulullah. Rasul kaget disumbingan malaikat Jibril, alaikassalam ya malaikat ya Rabbi. Aya naon malaikat Jibril, aya parentah naon ka kaula? Teu aya parentahna naon, kaula rek naros. Naon sababna anjeun nangis? Rasul ngawaler, Jibril hayang apal kalaunan sababna kaula nangis? Leres Gusti, kaula keur inget ka umat kaula. Istaqtu bi ummati. Jibril, kaula nangis keur rindu, keur sono, keur inget ka umat kaula. Maka Jibril menghadap Allah lagi melaporkan itu, ya Allah, Rasulmu nangis keur inget ka umatna. Kumaha saur Allah, hibur Jibril cenah leungit ka sedihna. Kumaha ngahiburna Gusti? Bejakeun ku anjeun ka Rasul kaula bahwa kaula geus nyadiakeun ribuan istana surga. Hiji istana surga diisi ribuan bidadari. Maka eta sadayana disadiakeun ku kaula kanggo anjeunna. Maka Jibril mayun ka Rasulullah menyampaikan berita gembira itu.
Cek Rasul aya naon deui Jibril? Kaula nyana kabar Gusti. Kabar naon Jibril? Anu bisa ngaleungitkeun kasedih anjeun. Mana Jibril geura bejakeun? Allah tos nyadiakeun ribuan istana surga, hiji istana surga dieusi ribuan bidadari, ribuan pelayan, sadayana kanggo salira. Geus tong nangis deui atuh. Apakah Rasulullah berhenti nangis? Senyum bahagia? Tidak. Rasul tetap nangis. Jibril penasaran, kunaon Gusti teu bahagia ieu ku berita ieu? Jibril, leres Allah nyadiakeun ribuan istana surga jang kaula. Leres. Dieusian ribuan bidadari, ribuan pelayan kanggo kaula sadayana. Sumuhun, ayeuna kaula nanya Jibril, pakai fabi ummati. Jibril, kumaha jang umat kaula? Rasul dibibita dijadikan sadiakeun ribuan bidadari, ribuan istana surga teu kabita. Sabab dina pikiran Rasulullah hanya kita umatnya. Tetep ngabelaan urang. Kumaha jang umat kaula? Jibril tuh bisa ngajawab, mayun deui ka Allah. Ya Allah, Rasulmu tetap menanyakan umatnya. Maka langsung Allah ngawalem, Jibril bejakeun, kaula moal mohokeun ka umatna. Maka Rasul disampeurkeun ku malaikat Jibril. Aya naon Jibril? Allah moal poho ka umat salira. Ketika urang umatna moal dipopohokeun ku Allah, nembe Rasulullah liren nangisna. Kumaha Rasulullah? Idan wallah la arda wa wahidun min ummati finnar. Jibril, demi Allah kaula teu rela lamun aya hiji wae umat kaula nu asup ka neraka. Tingali Rasulullah ngabela urang. Subhanallah. Atuh wajarlah satahun sakali urang muludan, satahun sakali urang rajaban, satahun sakali urang memperingati Muharram hijrahna Nabi. Atau satahun sakali urang ngahaulkeun ulama guru urang, wajar sabab nu dihaulkeun adalah pewarisna Kangjeng Nabi Muhammad. Kadinya sok sanajan sebagian umat Islam naon haul eueuh ti dituna. Sangeunahna we ngomong sia teh mah eueuh ti dituna. Aya nu kitu di Karawang, Cikampek, di Lemur. Kamana Kang Haji haul eueuh ti dituna Kang Haji, panteungan hayang digitukeun. Ngomong naon sabi? Nya haul eueuh ti dituna Kang Haji, aya irah ti ditu. Ngahulang maena di ditu. Maksudna naon Kang Haji? Aya maksudna naon tadi? Nya haul eueuh ti dituna Kang Haji. Heuh aing nanya, siana irah ti ditu. Lamun haul eueuh ti dituna, sia irah ti ditu. Panggih jeung sase di ditu, mawa naon sia ti ditu, irah sia rek ka ditu deui. Mungkin liur eta jelema di kitu teh. Kok Kang Haji jadi gitu, bagaimana sih gitu? Atau lamun emung di gitu-gitunya ulah gitu, tak gitu. Ayo terus kan gitu. Makanya orang dia ulah, ini mana gitu. Ya kan enak nonton dengan eueuh ti dituna atuh saya irah hati itu. Saya teh ka ditu ge henteu. Nya Kang Haji bid'ah. Naon maksudna bid'ah? Nya haulan taya ti nabina disebutna bid'ah. Maksudna bid'ah naon? Perkara nu eueuh ti nabina Kang Haji disebut bid'ah. Hukumna dolalah Kang Haji. Naon dolalah? Sesat. Kabeh sesat. Kabeh. Teu bisa dibagi-bagi. Teu bisa. Pokona nu eueuh ti nabina kabeh sesat. Oke, aing nanya, sia aya di zaman Nabi? Eueuh. Geuning sia nu sesat. Cek lain sia. Barinya nyekel HP Android. Aya HP di zaman Nabi. Sesat dolalah kaingkeun. Teu dibikeun. Wah tuh mah ieu mah lain deui Kang Haji cek sia tadi kabeh teu bisa dibagi. Ari ayeuna sia nu ngabagi. Ieu mah lain deui. Ngaji sia nu bener. Maca sejarah sapotong. Ti dituna Ibnu Abbas radhiyallahu anhu nu ngariwayatkeun ayeuna haul. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'ti kubur asy-syuhada inda ra'sil haul fayaqulu assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Qala wa kana Abi Bakr wa Umar wa Utsman yaf'aluna dzalik. Satahun sakali Rasulullah datang ziarah ka Uhud ngahaulkeun para syuhada Uhud. Satahun sakali. Pasti Rasul berangkat setahun sekali ke Uhud. Rek naon ngahaulkeun para syuhada Uhud. Sampai ke Uhud Rasul membacakan kalimat assalamualaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kasalamatan pikeun araranjeun hei para syuhada Uhud.
Bagja bikin anjen anu geus ditempatkeun di tempat nu pinuh ku kanikmatan hasil tina kasobaran araranjeun. Sahabat naros, Gusti aya hikmahna kanggo urang. Aya naon? Anjeun apal ieu makbaroh, ieu makom saha? Sahabat-sahabat Gusti saroleh sadayana, saroleh Gusti rela ngorbankeun harta tanaga bahkan nyawa dikorbankeun, termasuk itu paman salira Sayyidina Hamzah ge aya di dieu makomna. Eta teh jalmi soleh sadayana. Yakin anjeun? Yakin. Inda dzikris sholihin tanzilur rahmah. Ketika kita mengingat orang-orang soleh maka Allah kontan nurunkeun rahmat. Matak aya haulan teh dararatang supaya menang rahmatna Gusti Allah. Alhamdulillah. Teu dituna nanaonan teh teu dituna lah. Tapi pentingna urang masantren di pasantren asli lain di pondok pesantren al interneti. Nu ngadidikna Kiai al YouTubi jeung Kiai al Googli. Rek menta tanggung jawab ka saha? Sok datang di pesantren, sila istiqomah, sing betah, perih, insyaallah jadi perah. Amin. Cekuring ge mending kene jadi kriya menjara di kiai, cekuring ge bener teh. Santri jara di kiai. 2 jam jadi beas. 2 jam jadi beas. Jadi kiai mah 2 jam cau asak. Ya iyalah. Sok tanya ke petani yang boga beas melak pare nepi ka panen sabaraha bulan, Pak? 4 bulan karak jadi beas, mending jadi kiai 2 jam. Jadi beas. Aing teh bere ceramah pasti dah kardus aya beas. 2 jam. Jadi beas. Biasana Ki Ajis biasana. Oh aya eta. Kuyos. Entos dinyantos. Geus ya, geus diwadahan tadi aya. Atuh cau ge aya. Pan teu hiji kardus teh biasana mah. 3 kardus hiji beas, kardus kadua abolu, ranginang, wajib adobol, cur, jeung cau asak. Itu 2 jam ge asak eta cau. Tara menang cau atah mah. Kardus katilu sangu lalabna bakakak keur kieu. Cek dia Ajis teh malu bere pisan. Tenang. Meuli di jalan. Yang bukti. Pernah balik ceramah teu babawaan. Datang ka imah dituding ku pamajikan. Terus jalan-jalannya. Jalan-jalan ceramah neng ceramah. Ini teh mau berkat panitiana pohon. Nah, geus mah capek datang ka imah ribut. Di hari teh jadi peringatan. Daripada balik ceramah capek datang ke imah ribut jeung pamajikan, mending ribut jeung panitia. Demi kardus. Sia jadi mubalik ka rasa siang teh. Sing jara di kiai, sing jara di ulama. Kibarkeun alma mater pasantren urang. Ka mana bae orang liar, kibarkan insyaallah. Iya, Ajawahariah kudu nancep di mana-mana. Di mana ieu? Kiai di mana? Oh, alumni Ajawahariah. Masya Allah. Guru urang kaangkat derajatna. Beres teh? Beres. Apa kalau ini? Tetap budak teh kan baheula mah santren. Mabok ini tuh gitu. Di mana? Ya. Guru nu goreng nasi. Tapi giliran santrina bagus, akhlakna beres, ibadahna mantep, kadang-kadang guru nama teu disebut, nu disebut indungna bapana. Eta teh anak saku rajin ibadah, anakna Kang Udin. Oh, si Omah, eta indungna. Eta ku bisa si Omah ngadidik, lain menang ngadidik Omah, indungna lain menang ngadidik kiai. Kiai nama teu disebut-sebut, tapi giliran santrina goreng, nu disebut pasang. Siap kudu jaga akhlak di dia. Ya, jaga akhlak. Alma mater urang kudu dijaga, tetap kudu dimuliakeun di mana bae urang berjuang insyaallah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Rasulullah nangis ketika inget ka urang ka umatna. Sahabat pernah bertanya, siapa sih yang kau rindukan ya Rasulullah? Yang aku rindukan adalah pewaris-pewarisku. Sehingga Rasulullah
muji ka pewarisna ka ulama ummati ka anbiya ibani Israel. Ulama kaula bakal lebih halus dibandingkan jeung para nabi nu diutus ku Allah ka kaum Bani Israel. Ya hebatna ya ulama umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yusuf mulia kayaknya mukjizat, bahkan ada riwayat Nabi Yusuf alaihissalam ketika Nabi Yusuf diudak-udak ku ratu Mesir bari geulis, Nabi Yusuf lumpat tapi sok sanajan lumpat menghindar, hate na Nabi Yusuf ngarasa resep sabab diudagna kudu geulis. Ngan untung Allah nurunkan hidayah karena hate Nabi Yusuf sehingga Nabi Yusuf ngabalieur lumpat. Tapi pernah ayah sempat resep diudagna kudu geulis. Ternyata ayah ulama Rasulullah di tengah padang pasir sorangan didatangan kudu geulis teu ngalieuk-lieuk acan malah ceurik ngusir eta awewe. Ayah riwayat hikayat ulama fuqaha usab'ah, ulama ahli fikih 7 berangkat umroh, berangkat di Madinah ke Mekah. Perjalanan Mekah Madinah Mekah 18 hari pakai onta. Makanya Imam Syafi'i lamun belajar Imam Syafi'i ka Imam Anas bin Malik di Madinah ke Mekah make onta 18 poe. Eta kahebatan Imam Syafi'i lamun keur beurang dina tonggong onta mampu ngahatamkeun sakali hatam Quran. Penting sakali hatam Quran dihitung ku tatangga ku rencanganana sampai ke Mekah. Imam Syafi'i 18 poe perjalanan mampu menghatamkan 32 kali hatam Quran. Imam Syafi'i urang mah entong 18 poe sabulan Ramadan 30 poe sabaraha kali hatam urang. Leuheung 4 juji mah teu bulak balik na kulhu jeung alif lam mim geus sakitu. Kadang-kadang sajud ge direjeng ku 10 urang di masjid meakeun kopi jeung kolek. Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim sadaqallahul azim. Terus ngopi heula. Ieu mulyana ulama Kangjeng Nabi Muhammad. Ieu ulama fuqaha sab'ah anu 7 ahli fikih, nu 5 geus berangkat heula, ari nu 2an adi lanceuk ieu ulama. Kapanderian begitu di tengah padang pasir cek lanceukna yang urang mah urang nginep di dieu bae di tengah padang pasir. Ieu urang nyeun tenda yeuh ngan jang tihang eueuh jang waehna ujang neangan kayu jang tihang-tihang tenda. Geus we akang atuh neangan tihang mah abdi nu ngagalian taneuh di dieu kitu oke lah teu naon akang nu ngaleos lanceukna neangan kayu jang tihang nyieun tenda. Adi na keur ngagalian taneuh rek nyieun liang tenda eta di tukangeunana datang suara awewe. Kang nuju naon? Cek eta ulama anu keur ngagali taneuh, anjeun ulah ka dieu, ulah nyamperkeun ka kaula sabab di dieu kaula sorangan. Ari akang teu sadar ceuk saha sorangan jeung abdi duaan. Atuh ngalieukeun heula Kang. Wayahna siarek ngaganggu ka aing rek ngagoda ka ditu. Kang, yeuh. Dengekeun ku akang abdi teh di lemur ieu teh awewe panggeulis-geulisna kabeh lalaki kapengpeongan hayang jasa laki abdi ngan abdi teresep. Abdi mah resepna ka akang. Astagfirullahaladzim. Ini sia ini. Ieu ulama teu ngalieukeun acan tungkul. Keur tungkul bari ngusir bari ceurik torojol lanceukna cek lanceukna aya naon sia teh? Kang pangusirkeun awewe tukangeun abdi. Awewe ti mana? Bi aya suara awewe ngakuna panggeulis tadi dieu rek ngajak maksiat ka abdi pangusirkeun. Aya maneh nyaho geulis ti mana? Pan sia tungkul eta tadi manehna ngaku panggeulisna. Abdi teu ngalieukeun acan sieun, abdi sieun Kang. Cek lanceukna bari ngahuleng hebat. Ternyata kisah anjeun lebih takjib daripada kisah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf diudag ku ratu anu geulis, sempet dina hatena ngajorojoy resep sabab nu budakna geulis, tapi sia mah teresep digoda ku nu geulis. Ulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak riwayat-riwayat yang menjelaskan tentang ulama-ulama Rasulullah akan lebih bagus, lebih hebat daripada para nabi yang diutus oleh Allah kepada kaum Bani Israel. Punten boga. Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam diberi mukjizat ku Allah, bisa ngahudangkeun mayit, bisa ngobrol. Kum biidznillah cek Nabi Isa.
hudang sia kalawan izin Allah si mayit hudang ngobrol jeung Nabi Isa. Cek muridnya hebat anjeun Nabi Isa dibere ilmu ku Allah nepi ka luar biasa kieu. Mayit geus maot eta dihudangkeun ku anjeun kalawan izin Allah bisa ngobrol jeung anjeun. Kumaha cek Nabi Isa? Maaf, ilmu kaula can aya bandinganana jeung ilmu umat ulama Nabi akhir zaman geus disebut ku Nabi Isa. Ternyata kabuktian sanu bisa ngahudangkeun maut. Karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Bahkan lebih dahsyat kalimat Syekh Abdul Qadir. Lamun Nabi Isa ngucapkeunana kum biidznillah, hudang anjeun kalawan izin Allah. Tapi Syekh Abdul Qadir ngahudangkeun mayit kum biidzni, hudang anjeun kalawan izin kaula. Syekh Abdul Qadir aya kolot mawa anakna dipasantrenkeun ka Syekh Abdul Qadir. Syekh, tarima ya anak kaula jadi santri di dieu. Cek Syekh Abdul Qadir, heuh ditarima jadi santri kaula. Ngan syaratna naon? Salila 3 bulan ulah wae dilongok ieu budak ameh betaheun di dieu. Muhun Syekh mangga balik pamit kolotna. Karake sabulan indungna ceurik inget we ka anak. Ini jeung bapana ngalongok barang datang ka pasantren Syekh Abdul Qadir kasampak santri nuju tuang sasarengan sareng Syekh Abdul Qadir ngan kaget ieu indung bapana. Ari santri nah anakna didinya daharna jeung bubur kunyit. Sementara Syekh Abdul Qadir tuangna sareng daging hayam. Atuh ngadat ieu kolotna. Syekh, anjeun mah teu adil. Syekh Abdul Qadir, naon teu adil naon? Ari anjeun raos-raos tuang sareng daging hayam, eta tulang-tulangna daging hayam mah dikumpulkeun, digunukeun, dipayuneun, sementara anak kaula mah santrean di dieu pantes sampai kabegang. Dadaharna jeung bubur kunyit. Cek Syekh Abdul Qadir, ai hayamna kumaha atuh? Atuh Syekh, saruakeun we daharna sareng anjeun jeung daging hayam. Oh. Jadi anak anjeun mah santren de kaula daharna hayang sarua jeung kaula daging hayam. Leres atuh Syekh, heuh diizinan ku kaula anak anjeun dahar di pasantren kaula daharna jeung daging hayam. Tapi kudu geus bisa nurutan ilmu kaula. Ilmu naon? Tingali ku anjeun. Tulang hayam dirau ku panangan Syekh Abdul Qadir, dibabetkeun ku Syekh Abdul Qadir eta tulang hayam. Kum biidni. Geleber jadi hayam deui hirup. Ngahuleng kolotna masantren sabulan piraku geus bisa ngahirupan hayam ya sandu. Sia ngaji gecan bener Fatihah gecan ecrek karak makeun kastrol 70 siki. Ya Allah mun kuring dibere ilmu kitu bangkrut proyek hayam. Cukup hiji wae. Diawet-awet. Pencit. Asakeun tulang ngakumpulkeun. Tatangga butuh pumbi ini. Pencet teh. Babenya kata tangga, tulangna tuluy piceun bikin kain. Awet hiji. Ngan mau dijabah hayang mah ilmu kitu. Pasti pakai sombong ku aing eta. Syekh Abdul Qadir karomahna, ulamana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Sulaiman dipuji ku umatna. Ya Nabi Allah Sulaiman, ku hebat-hebat teuing ilmu anjeun. Ilmu naon? Eta bisa ngobrol jeung manuk, ngarti kana bahasa manuk. Cek Nabi Sulaiman, kecil ilmu kaula naonan dibandingkeun jeung ilmu umat jeung ulama-ulama umat akhir zaman. Sok tingali ayeuna. Nabi Sulaiman bisa ngobrol jeung manuk, tapi umat Nabi akhir zaman bisa ngalatih manuk bisa ngomong. Hebat. Bener. Si Maman